Oke, kani iya kan? Kani urang. Wah. Isi naon ya? Ripuh bae ripuh seros datang mah. Urang keur ngalak kapol. Ayo bae ditelepon. Panik bae panik aing. Aya turut-turutan ka bos. Spot Lewi Kiara. Ulah edek-edek ting lempangnya. Gila aing ha. Aing ngeri pun nuturkeun ha. Tangkal cawuk geus tubruk. Panik. 2 bulan teu ngeuseup panik. Tabrak segala ge. No spot. Spot Lewi Kiara. Oh, ieu mah leuwih naon taket? Bebelik. Spot Lewi bebelik. Mana? Mondo sagala aya kumplit. Tah. Surili aya. Komplit, Bo. Oh, spot. Udah nyampe. Jatuh gue. Okay.